Cacing. Eh, Bray, apa tuh? Ai kamari teh Persib teh main jeung mana, Bray? Eh, matakna nonton sia teh Haji, jadi ketinggalan info menang Persib lawan Jakarta. Hah? Lawan Jakarta? Sing bener ari ngobrol teh, Bray. Eh, di bejaan teh kadon ngagebah sia mah. Bener Haji, menang Persib lawan Jakarta. Wah, bener jago Persib menang lawan Jakarta. Padahal eta teh licik, Bray. Licik di belah mana nah maneh? Eueuh, aman, wasit aman, bobotoh aman, arek ti Viking, arek ti Dejek aman. Kur aya hungkul di tengah pemain kan dikitu hungkul, akan bae eta mah masalah. Oh, heueuh nya aya nu kitu saeutik tes tah. Keun bae lah eta mah hayang heureuy meureun nya. Anu jadi masalahna mah lain eta, Bray. Persib 11 urang ngalawan Jakarta. Eta jelema kan beribu-ribu orang, tapi menang. Aja beribu-ribu orang, perasaan 11 lawan 11. Ah, yang jelema imah poho aing kudu jentre. Ji, ieu teh jeung klub deui, Persija Jakarta, ngan ku aing disingkat Jakarta we kitu. Ah, mun kitu mah heueuh kaharti kurang oge. Bray, urang terek nanya ka dirinya. Cacing, cacing naon anu oren? Eh, cacing Persija tuh mah. Eh, Ji, urang rek nanya, cacing cacing naon biru? Naga. Ih, wow, naga. Atuh kieu nya, Ji. Lain kieu.